wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lapangkeun abdi abdi kaila di dieu abdi bade ngadugikeun perihal tentang Doel Sumbang. Di dieu yang terang nami asli. Nami asli Doel Sumbang nyaeta Wahyu Afandi, lahir di Bandung 16 Mei tahun 1863. Anjeunna tokoh akan napi penyanyi Sunda nu mimitian karirna di tahun 1881. Anjeunna ngarilis album di tahun eta. Pamajikan Wahyu Afandi nyaeta Rina Rafina. Anjeunna ngagaduhan budak hiji nyaeta Yupi Yuwanipitra. Pendidikan Wahyu Afandi SD Bandung, SMPN Salaman Bandung, SMA DPI Bandung, SMA Ma'arif Bandung. Pengaruh anjeunna kangge masyarakat nyaeta biasa ngalestarikeun budaya Sunda. Karir Doel Sumbang nyaeta penyanyi pop Indonesia sareng Sunda, sareng penulis lagu. Karyana aya 15 lagu. Sakitu anu biasa Ibu abdi didugikeun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.